Aya anu tunduh ku ngaroko cager. Aya anu cager ku ngaroko gering. Artinya sing ade kiai mah ulah sok kajunga haram marangkeun barang nulain haram. Sebab naon? Al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Mata wujidatil ilat wujidal man. Wa matan tafat intafat. Deh, naon elatna? Oh, elatna teh natni, ai elatna teh te bacin. Ieu teh elatna teh bisa tah henteu. Sok. Oh, udag-udagan, mantekan, munazorohan, ulah sok wani-wani ngaharamkeun. Cenah ieu aya dina kitab tasawuf, lain deui kitab tasawuf jeung fikih. Nek hukuman haram fikih apa ngan kaleng ngahuruman nek hukuman make ahli tasawuf. Ayo. Ai ahli tasawuf mah hiji doang nya nama min husni islamil mar'i. Nah eta bae. Tar kumaha yani? Tidak sawarena bagus. Husni islamil mar'i. Islamna seseorang ninggalkeun perkara anu henteu berpaedah. Atuh lain rokok bae. Kancing jas ge di dieu paedahan haram goblok. Kancing jas di daun manfaat tetas ya. Ayah horoko diharamkan, ayah siya pakai jas, ayah kancingan. Beuh! Campas saub siya. Terus gitu mah. Ayah siya ngaharamkan ngaroko, ayah pakai jas di tukangna, pakai... Dibelah, eta malayani, tutup siya. Hayo siya. Tatarku malayani, hayo terus. Namun orang cukup dahar kutilu huap ka opat haram. Sebab geus teu berpaedah. Naonan atuh? Eta tasawuf nu kitu ngaranna. Cuman tak kudu boga guru deuk tasawuf mah. Ieu mah diceramahkeun saudara-saudara bahwa kitu rokok itu adalah haram. Kamakola didalilan ku nyana. Dalil mending mun bener. Didanyakeun bae kurang sih budak bisa ngaji tanti kiai pangkolot. Coba. Ai praktek atan bak haramun. Tambak petembakau. Lamun al-afyun beda, al-hasas beda. Mantak tasawur heula tuh. Naon tambak, naon afyun, naon hasas, naon hasis. Atuh kudu hiji-hiji di tasawur ulah wae dihukuman. Bo imana di jelema-jelema, udeng-udeng nanya gede, ngaharamkeun rokok make pikir. Wah, enggeus bakal ditinggalkeun umat kajen hukum age. Nu ninggalkeunna lain umat ta Gusti Allah ulah diajian kos kitu mah teu bisa ngaji. Nang sah, nang Allah. Sebab nang sembarangan. Ji, atuh hukum nu makruh makruhkeun bae. Adapun urusan anak kaditu na macam-macam, tanah lain deh. Asli na haram haram, asli na makruh makruh. Urang teundeuh bae, deuleuh bae di kitab-kitab. Jaroko mah tambak tambak teh, ya. Geus di tasawur ku ulama. Eta teh teu ngamabokeun ngan sakaran nganatmukeun. Geus jatuh hukum karena makruh. Ku ari diharamkeun. Rempag sia kajen hukuman. Rempag sia kajen hukuman. Jeh. Deh, parang sana. Ulah sok kababawa. Heulanan urang wae tukang ngaji kababawa ku pamarengan ratu ulah. Nyana diharamkeun korupsi embung. Nyana diharamkeun sogok menyogok embung, ai urang dibabawa teh diharamkeun rokok ke heula dah. Dah dasarna bae teh kiai mah beuki, eta aing mah nya beuki nya nyaho hukum. Ye, atuh naon deui atuh? Abi dibere aing rokok ku gudang garam habak. Sekalian ya, terusnya memang hayang dibere bae meureun. Lain kitu ulah sambarangan ngahukuman. Ulah sambarangan tetep bae pertahankeun. Urang teu bisa nasaur jeung nyieun hukum mantak naon leuleuan di Pawaidul Makiyah aya, di kitab-kitab tasawuf aya, asal bisa bae urang di kitab-kitab fikih nu lain aya. Oh, ieu haram sateh mimba di tasawuf atuh jang pribadi. Dia mah haram. Di bidang ieu kieu elat oh lain deui ieu mah teu sumarambah oh ieu mah haram oh ieu mah makruh pikih karak meneran tah jadi teu meunang sambarangan urang lamun teu bisa maning nuturkeun kitabna bae nu bisa patokan urang patolwin Paedul Makiyah dan lain sebagainya teu kudu nyeun hukum-hukum sorangan tungtungna ku ari nu ngaharam-haramkeun rokok ditarigalkeun santri jeung umat nang saha nang Allah ku sabab naon teu bisa ngahukuman sia cak Allah sembarangan hukuman bae. Geus bae, baralik jelema geus. Kudu kumaha eta? Ulah menta hampura ka kiai nu ngahalalkeun, ngamubahkeun ulah ka Allah. Ya Allah, ya Rabbi, abdi pernah ilu-iluan jeung MUI. Padahal mah dibere duitna saeutik abdi teh.
Haju abdi ka babawa hampura, Gusti hampura. Nu mantak abdi menta hampura haju ditinggalkeun ku mun abdi. Oh nu mere duit ti mun aya mah abdi ge deuk terus. Cak Allah tolol bareng si Allah. Ye tobat dan hese. Kasalahan hukum mantak naon tobat? Cara ulama-ulama baheula hukuman jeung hayang datang. Eta salah meureun hukum. Bener tah? Teliti lah. Oh, hampura atuh salah mantak naon sih? Jalain nu kiai hukuman nu Allah. Tah, ngeunaheun kan? Masya Allah mantak NU seserian we barang aya nu ngaharam-haramkeun. Eta kekarek unsur khusus. Encan unsur muatan. Muatan politikna naon sih? Muatan politikna kan aya, teu sembarangan kan? Mui. Aya di Singapura haram ngarokok polusi tama. Ataruna aturan nagara, diurang deuk make aturan nagara moal bisa. Moal bisa sebab naon? Dokter kabatur bisa jasa dokter. Wah, ini paru-paru. Ya. Ini larangannya jangan merokok ya. Udah jangan merokok. Jarak ke kantor saya tinggal rokok. Dokter, pasien kadenya, "Dok, tadi katanya jangan merokok kok dokter merokok?" Enggak apa-apa sedikit mah. Kalau banyak jangan. Udah situ juga ngerokok dah. Mati itu bukan urusan rokok, urusan Allah ya. Iya, tetep jadi dokter si kos itu. Di Indonesia. Iya, di Indonesia dokter Rianto, almarhum dokter Wiranto kan akrab jasa jeung Abah. Mun ka dia nyana mere obat, dok, tah ieu obat ini dok, ini segala kalau kebanyakan dikasih tetangga boleh, udah ngapa-apa. Kalau ini berapa? Udah kasih-kasih kan aja lah. Sekarang babari dokter Wiranto mah. Jadi orang kerja itu. Ngerokok banyak nak. Ku kena ditanya, dok, kok ngerokok? Enggak, itu enggak ada penyakit, enggak apa-apa. Yang ada penyakit enggak boleh ngerokok. Udah, kita sama-sama ngerokok. Jarum deh nyana ngerokok nak. Atau jengkul lah diri dia di kantor, ngerokok bahaya nyana mah tuh. Jadi nyana mah kantor kedokteran dia bau rokok. Wah, Wiranto geus macam-macam bae. Masya Allah, naik. Cerita hukum nak sekadar maku buya cidahu ngarokok penting ayo ngaji nis jam 2 erenela ngarokok capek merenya ngarokok ngaji gulung ngarokok nase ngarokok giliran bae urang ngarokok ulang ngarokok sia nyana ngarokok ayo urang teu meunang. Apa aing mah capek sih mentek katanya dada di pareuman nya. Urang mah teu meunang. Urang teu meunang ngadengekeun nya ngarokok. Abu ya eta. Nah sebabna atuh aing mah aya elat nu mantang ngarokok aing mah haraseun jeung capek aing sia ngadengekeun doang mah ngarokok. Ngadengekeun rokokna tuh. Henteu teh mah leuwihna ngadengekeun mah. Nah eta ngarokok biasa. Kieu prawira ngarokok. Maksudnya nak naon ukuran kadinya jago ngaji. Ajengan imam guru kula Garut nek ngadu naon nyana. Juman bisa, Syamsiah bisa. Geus kuku kitab-kitab bangsa Alfiah Samarkandi mah ah, nyana mah aya teh muridna Ceng Kodir teh benda kerep eta gaji khusus di nyana. Jago ngaji nya. Dimana begitu aya anu ngaharamkeun speaker seuri bae nyana. Aya ngaharamkeun speaker make naon cenah ngaharamkeunna make alat naon? Maksudnya pakai parabot piki apa parabot tasawuf? Salila pakai piki atau dek nanaona? Nyana matu atau dek mana mana kitabna nung haram mencapai ker mana? Hadis mana turun kencakian? Hai orang mantekan, orang ukudul jubanan, orang jampul jawamayan, jago jasa. Eta kan jago jasa ngaji nak ngarokok nyana? Atuh Aisyah tu bisa ngaji tengah rokok? Maksudnya ngaramkan gitu itu orang mau masalah je eh kena haji untuk beki ngarokok atau ulah urusan haram untuk beki ngarana lain deh haji cendera nanya ke kiai eh kiai ngarokok ente aing mana mentak ngarokok abah di bero rokok kan lumayan ngajualan rokok baik ke oh siapa haji nama aing hayang ongko di bero ente daya kercarita hukum Masya Allah semarangan tanda kula semarangan teliti helah tarigi oh at-tambak haramun kukulah kadang ebe ya atu urang Garut man marlak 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 nah tembakau dikedu dikedu melak tembakau terus NTB melak tembakau ya tete tembakau Indonesia teh diakui luar biasa
Ia aset tembakau Indonesia teh termasuk aset nomor kebarang buat dia luar biasa. Anu asup ka negara teh sabara persen aset gede. Anu mandak aja diharamkan ayah unsur naon ye. Ayah urusan polusi. Atau teman undang-undang negara. Pek baik ayah bisa macara Singapura. Ngerokok orang. Tengah-tengah kota 3 juta. Namun di pinggir kota 2 juta. Namun di sisi hotel 1 juta. Namun di jero kamar 500 ribu. Ayah aturan-aturan anak. Namun endek ayah khusus tempat ngerokok. Taman, los. Urang kerkiu bae ge ditungguan bae ngarokok. Ditungguan ku jelema make hejo-hejo. Isian teh nungguan e. Kuntungnya, Pak. Saya ditugaskan oleh negara untuk ngambil kuntung. Oh, jadi ngada tugas urang keur ngarokok bae ditungguan ku nyana. Tah, dicen bae ku urang cokot ku nyana. Nyana heula ngarokok. Sial, atuh cita tadi bae mentas ya ka aing.